Yuhu, wilujeng sumping deui di kegiatan sapopoe Mamang Rantau barudak. Tah, jadi Mamang ayeuna teh geus jam 6 ieu barudak. Di dieu mah jam 6 teh tingali cararaang keneh. Tah, di dieu Mamang teh waktuna balik ieu. Mamang teh arek kukumaha heula ameh babarsih barudak lah. Jadi balik teh henteu lagaludu teuing jeung Mamang teh. Tuh, si Abah ge keur kececewok tuh, keur kukumaha segala dikumahan ameh teu lagadu teuing cenah barudak. Tuh, cuacana geus rada endah nya, rada caang, tapi na ieu teh geus jam 6 barudak. Di dieu mah barudak teh hayang nyaho teu maraneh? Tuh, jam 6 teh di dieu mah caang keneh barudak. Tah, di dieu Mamang langsung kukumah bebersih di dieu, cus langsung ini menuju pengeteman ya. Jadi Mamang teh nungguan heula mobil di dieu teh. Cek Mamang teh ya di dieu ah, dina hareupeun gerbang pan biasana mah sok di jero Mamang teh. Tah, di dieu Mamang teh geus naek ieu barudak. Tuh, geus padadat-dadat kieu nya. Teh poe ayeuna mah keur kaparangan loba makhluk hidup teh. Cek Mamang teh, aduh, rada rudet ieu, rada padadat-dadat cek Mamang teh ah. Tah, carita poe ayeuna tiakeun dieu heula Mamang teh barudak. Hatur nuhun kanu tos nonton, kanu geus keun beres barudak. Hatur nuhun.